Zaman baheula aya hiji karajaan anu ngaranna Karajaan Sapu Angin. Eta karajaan teh subur makmur, loh jinawi, reaketan, rakyatna teu kurang ku sandang pangan. Pagawe gajih gelede, padagang teu loba hutang, tukang kuli loba riki, geus puguh arinu di karajaan mah, patih jeung prajurit katut ponggawana teu pisan ku ciwa. Estu ti istingkrim sepi paling towong rampog teh jeung sanyana. Ari nu jadi raja nu ngabahu denda di eta karajaan teh kakasihna Sang Prabu Uling Kuning nu prameswarina Nyi Mas Putri Gadung Sari. Kangjeng Raja rarabi jeung Nyi Mas Putri Gadung Sari geus teu kaitung lirana. Tapi ti saprak jatukrami nepi ka waktuna harita anjeunna teu acan kagungan putra. Kangjeng Raja teh sok sering ngelamun ari nu jadi lamunanana. Naon sababna nepikeun ka waktu harita anjeunna teu acan dipercanten kagungan putra. Nya antukna Kangjeng Raja teh harita manggil patihna nu katelah Ki Bahu Reksa. Ki Patih kacidareuasna barang ditimbalan ku Kangjeng Raja teh. Bari tumanya dinat manahna terus Kangjeng Raja Uling Kuning cumarita, "Rai, ulah kaget. Naon sababna pangna Kakang ngangkir salira. Kakang teh hoyong ngobrol jeung Rai Patih, sugan we Rai Patih mabogo bonggolongan bisa mere pituduh ka Kakang anu keur hemeng baluweng. Kudu kumaha Kakang ayeuna geus sakieu kakolotanana, Kakang can ngagaduhan putra." Ceuk Kangjeng Raja bari ngareret ka patihna. Ki Patih ngeluk tungkul teu wani neuteup kana lalai Kangjeng Raja. "Hapunten anu kasuhun, hampura anu kateda. Sanes bae abdi ngalalangkungan mamatahan ngojai kamari cek paripaosna. Bawi raos emutan Rai mah eta teh kedah diikhtiaran panginten. Isim abdi teh mendak wartos selenting bawaning angin kolebat bawaning kilat. Hawar-hawar beja yen dipadepokan nu katelahna padepokan purna jiwa teh aya hiji resi nu wacis suruh si Cadulung Winara. Upami Rai minenang sarayak eta resi nuhunkeun pitudukna naon sababna Gusti Dwi kadanget ayeuna teu acan dipasihan putra." Ngadenge jawaban kitu ti patihna raja teh kacidabungaheunana. Atuh harita keneh Ki Patih teh dititah miang ku Kangjeng Raja geus nepungan eyang Resi Wirananta. Teu kacatur lumampahna Ki Patih teh geus tepi ka padumukan eyang Resi Wirananta. "Sampurasun kula nuwun," ceuk Ki Patih, "rampes manggalinggi. Ari si horeng anu nembalan teh eyang Resi ku anjeun." Ki Patih harita barabat we nyaritakeun pamaksudana yen diutus ku Kangjeng Raja nepikeun naon-naon anu diamanatkeun ku manehna. Tuluy eyang Resi teh sidakep sinuku tunggal mapatkeun pancadria manukun kanu agung naneda kanu kawasa. Teu lami eyang Resi cumarita. Ki Patih nurutkeun panarawangan eyang mah. Kangjeng Raja teh kedah tatapa di Gunung Sembung dihandapeun hiji tangkal. Ari ngaranna eta tangkal teh tangkal Kicungit. Dina eta tangkal aya 2 buah. Eta buahna teh tara laas ku kaibunan tara garing ku kapanasan. Jeung tara murag 3 buah lian. Estu anggar we napal dina dahana ti saprak buahan nepikeun ka wanci ayeuna. Kitu kasauran eyang Resi teh. Ki Patih sargep pisan mirengkeun caritaan eyang Resi teh. Tah engke upama tos cacap tatapana lilana 40 dinten 40 wengi. Eta buah bakal murag kana pangkonan Kangjeng Raja. Teras dina dipasihkeun ka Gusti Prameswari piwarang dituang ku anjeunna. Saur eyang Resi bari ngareret ka Ki Patih anu nujut solohok ngadangukeun cariusan eyang Resi. Tos kitu mah Ki Patih amitan sejamulang nepangan karajana. Barang tepi ka karajaan Ki Patih langsung nepangan rajana. Ngan barabat we ngadugikeun cariosan naon-naon anu dicarioskeun ku eyang Resi Wirananta. Teu didingding kelir di sindang siloka. Isukna Kangjeng Raja teh geus miang ti nagarana sejak tatapa nyepikeun diri kanu sepi ngingkahan haliah dunya anu dimaksad napaan hiji buah anu namina buah Kicungit.
Kitu cek ujaring carita tetapana Kangjeng Raja estu khusus naker teka ganggu kunanaon dan niatna tos buleud hayang ngagadukan putra beak poe datang poe beak peuting datang peuting beak minggu datang minggu nya harita ge geus cacap 40 poe 40 peuting tetapana Kangjeng Raja teh barang geus tepi ka poe anu panungtungan eta buah nu namina kuah kicungit murag pas kana pangkonan Kangjeng Raja. Kangjeng Raja cengkat tina tetapana kacida atau geunana ningali buah geus kapimilik ku anjeunna. Kangjeng Raja harita mulang ka nagarana. Buah dihaturkeun ku Kangjeng Raja teh ka prameswarina nya kunyi Masratna Gadung Sari eta buah teh langsung dituang harita. Satu tasna nyi prameswari nuang eta buah dadak sakala padaharanana jadi ngageungan sapertos nu kakandungan 8 bulan. Raja kacida bungaheunana ningali geureukana kitu teh. Kangjeng Raja ngandika ka bojona, "Nyima